Alah, alhamdulillah hari tos hujan mah. Cuaca segar. Sanaos tadi hujan. Seueur guludugna. Kuat kararageung Gusti Nu Agung. Purisat jelebet, purisat jelebet. Alah, eta untung ya abi mah TV teh dicabutan. HP oge teu ngacas, dicabut deui. Komun teu istrika deui. Upami teh mah TV masih hurung atau HP nuju dicas. Terus we bakal terek siap. Atuh dah kedaku nyalira segala rupi ge. Upami cuaca cedeum terus badai hujan kuluduk jajalebetan. TV cabutan. HP cabutan ulah dicas, ulah ngangge headset deui. Hawa tos sari guluduk mah tuh bahaya. Jadi kumaha urang-urang nawe tertib gitu. Tah ayeuna hujan atos karaos apanan segar gitu. Sugan we atuh salubur. Peplakan bakal salubur. Termasuk tangkal kacang. Bakal subur. Sugan we atuh seueur anu panen saing ke kapayun. Di kampung ieu teh. Alah. Atos tabu opat deui. Alah, saya itu nu ngalangkung siga penduduk anyar. Oh, punten Kang. Sanya asa nembe ninggal. Oh, punten Kang, abi penduduk anyar di pali dieu. Oh, di mana saderek teh? Kawitna di mana? Oh, yo abi nuju milarian nu namina Kang Cepot. Oh, leres ya abi Kang Cepot. Anu tigaru teh sanes. Muhun leres pisan. Saderek di mananya ya? Gepangkeun abi di pagi kidulan. Abi ti palik kidul. Abi anyar ngakos kontrak di kampung. Saya alhamdulillah. Geningan terang ka Kang Cepot. Pugu abi nembe terang ayeuna ieu geuning Kang Cepot teh leres kitu. Sumuhun leres pisan. Abi Kang Cepot anu tigaru teh asli. Tinggal we gara wajahna. Cobi ninggal. Sok mangga. Alah geuningan deme geuningannya Kang Cepot teh. Tekenging kitu. Nyaga pangambung deme eta kagungan ciptaan Allah. Yos deme oge. Salira ngakos di dieu. Muhun Kang. Abi ti pakidulan nepangkeun nya. Muhun mangga. Toh seberalami kontrak ngakos di lemur ieu. Nembe sadinten tadi. Saya pisan. Kumaha betah di dia. Bade nyobian we manawi betah gitu abi teh. Cobian we bakal betah gerak. Nu penting upami ngontrak di dia ngakos di dia di lemur abi ieu nya. Tekenging macam-macam. Tidak tertib. Mohon Kang, moal abi moal macam-macam abi mah da bager jalamina. Paling abi bade nyobian we ngicalan tuak pali dieu. Alah. Ulah. Tong ngicalan tuak di pali dieu bahaya. Alah karunya generasi muda. Anjeun kan anyarnya di dia ngontrak. Tong macam-macam di lemur urang. Make jeung dek jual tuak segala oplosan sanes. Muhun Kang tadi nama bade ngicalan tuak ngadamelan tuak gitu di oplos. Sugan we kenging untungna ageng. Montong sia. Tekenging
pangulah-ulahna ieu di kampung barudak kedah sehat teu meunang aya nu dagang tuak-tuak ajan. Komo ieu tuak oplosan engkena kurang dilaporkeun ke polisi daek teh. Antong itu antong ampun moal abi moal icalan tuak di dieu lah. Tak gitu. Entong kade umat macam-macam jualan tuak di dia lemur maneh ngakos datang ti pakidulan jauh-jauh ngadon rek dagang tuak bari dioplos eta bakal dioplos kunaon kira-kira tah macam-macam wae. Tadi nama aku abis teh bade dicampuran pertamax kitu bensin supados tereh naikna ka barudak gitu. Jadikan barudak bakal tebleng teras ngaraos enjoyna tangke kan dedeyeun jadi bakal pesen teras ka abi. Gagabah teuing maneh teh dek dioplos ku pertamax ku bensin deui. Cilaka ke barudak atuh otakna ke ruksak. Piraku maneh teu ngarti. Maneh sakola lulusan naon? Abi lulusan S5. Alah tuh komo ieu lulusan S5 teu kenging pisan. Pangulah-ulahna ngica tuangeun boh minuman anu mengandung oplosan anu ngaruksak otak. Eta tuakan merusak otak. Kade euy. Di lemur ieu teu meunang heueuh. Moal atuh. Gaduh bako Kang nyungkeun sakedik. Alah geuningan resep bako. Punten teh nyandak. Ke tu pami nyandak di pasian bako. Alah sugan teh gaduh boro abi hoyong. Engke we atuh ke halodo bakal usum di pali dia bako. Bakal seueur nu panen kadenya ketong coba-coba ngicalan tuak di lemur. Lamun maneh ngicalan tuak dagang tuak di dieu oplosan di lemur moal asa-asa urang bakal mawa polisi jeung tentara loba. Engke maneh di barak di tempat militer dihukum. Sieun atuh engke dikekesih kurang meureun. Atuh dabogana maneh erek coba-coba dagang tuak di dieu. Moal Kang. Tenang Kang. Sabar. Entong ayeuna maneh rek ka mana? Ya abis bade pilarian eta tuangan ka jalan. Juga tuh hari sugan teh rek aya perlu naon ka urang teh. Si goreng erek bebeja dagang tuak. Di lemur urang coba-coba ke generasi muda. Pendatang cenah ti pakidulan macam-macam wae. Kadenya umat ye dengikeun ulah coba-coba dagang tuak atawa minuman keras atawa narkoba di lemur ieu. Lamun maneh macam-macam ngadagang ke narkoba masing susulumputan oge kurang bakal beunang ditewak. Maneh bakal ditalian cang-cang dirantai terus diborgol dibawa ke kantor polisi. Ngarti? Mun atuh ngarti. Ngartos punten. Juga yang nama indit ka itu. Indit ka itu lain dekat jalan. Muhun Kang, nuhun ya. Sok, juk. Ayo Kang, mangga. Macam-macam wae. Rek dagang tuak, minuman keras, di lemur, bari maneh ngontrak, dasar. Lamun ngontrak di lemur batur tong macam-macam, tong nian gara-gara. Komo ieu erek ngaruksak generasi muda otakna supaya ruksak. Gagabah teuing nyaho ieu teh.
aya hukum, aya polisi, macam-macam wae. Dasar awas ya mun ke kanyahoan dagang tua wa teu langsung kurang ditewak